Mangkubumi saparantos dugi ka tempat anu dituju. Ciri na cena aya tangkal kepuh tujuh tangkep aki-aki. Atuh didinya mah mangkubumi kunyam-kunyam jajampean marancahan anu babad nyeun heula saung jangkung. Tah cenah barudak ayeuna mah wayahna. Urang nyeun sasaungan heula. Sancana urang tatane. Ieu budak anu genepan deker didinya anu nuar tangkal rohangan tapi tangkal juar jati jeung sajabana. Atuh teu lami kacaturanna ieu saung parantos janten. Didinya anu babad-babad anu ngadurukan anu ngadurukan. Ieu anu nemprang-nemprang. Anu ngasek-ngasek jeung anu muuhan atuh jadina teh henteu bareng. Mah mangkubumi ngarahkeun ieu murang kali anu genepan anu kacida nurut ka nu janten inunga bapana. Saparantosna nya ieu anrek haraihay. Ieu mah mangkubumi didinya. Anjeuna mitemeyan di huma. Digupai sukma akma cahaya pangawasa badagna lembuta anu geulis nyimas Dewi Pohaci Tresnawati. Nulingih di bumi suci dilingih di kubang Cikahuripan Cikubang Cikahirupan. Sukma akma cahaya pangawasa badagna lembuta anu geulis bising aya di kaler yap ka dieu di kidul yap ka dieu di kulon wetan yap ka dieu digupai cenah kapungkur mitemeyan teh wae. Atuh didinya ampir kana penang sababaraha ton. Ngan teu bareng jadina teh nu dihareup geus haraihay nu tukang karak tandur. Di dieu mah mangkubumi mikir ae-ae ieu ka mana si Dewi Sutra ayunan cenah teu daek nganteuran wae ka kami. Kurang ajar temenan ieu nu jadi pamajikan. Geus genep bulan can aya wae embol nganteuran. Hayu baheula mah genep bulan cenah wae jadina teh. Atuh dina janten age barokah jeung lain memeusan. Mare aya barokahna hikmah jeung acina oge. Pan ari baheula mah cenah cekolot sahuap jadi rasa dua huap jadi tenaga tilu huap jadi cahaya pening pangersa. Jadi dituang nage barokah tur hikmah luar biasa. Di dieu mah mangkubumi emot kanu janten istrina. Aeh-aeh kurang ajar sugan guru disingsieunan cenah ku aing. Mah mangkubumi didinya. Pipir leutna tujuh jajar tujuh-tujuh anu geus menang nyeun barudak tea. Ngasah gobang tujuh poe tujuh peuting. Dek nyingsieun anu jadi pamajikanana. Kurang teneun heula dihandeuleum hiem jagtuna dianjuang siang geusan alaeun paragi nyokot ningalkeun. Urang kacarioskeun nya eta kaayaan di film urang. Katanapi di wewengkon bumi na nyimas Dewi Sutra ayunan. Kacaritakeun anu nuju tatapa di kandang hayang. Didinya anjeuna bakal janten raja. Ngan sawatara heula aya anu nyeta nyororot ka awang-awang cahaya. Tetela ibu ratu ti kahyangan. Nuju ningalikeun ieu manusa anu nuju tatapa cahayana luar biasa dina embun-embunanna nyororot ka luhur. Atuh di dia ibu ratu manehna nyaluk 40 longlongan ti laut kidul. Ieu 40 longlongan disamat ku ibu ratu ti kahyangan. Bari menekung anu maha agung ucap berata kahiyang masuk mak meradihkan asinah Gusti.
Sapa munut ginuluran, sapa maksad dina kanan. Kalayang, kalayang, kakalayangan ieu 40 longlongan nyamperkeun ka Ibu Ratu dapat talukan Ibu Ratu. Lakadalah bade aya pikir saeunaon cenah Ibu. Kieu cenah ieu longlongan. Aya nu nuju tapa eta incu putu kaula. Wayahna asupan ku anjeun. Anteur ka hayang na ieu budak. Bere kasaktian mangga cenah Ibu Ratu. Ieu 40 longlongan turun ka marcapada. Nya asup kana gua garbana ieu Raden Cakraputra anu bungsu mah Mangkubu Umi. 40 longlongan asup kana waruga sukma akpa cahaya pangawasa badagna lembutna Raden Cakra. Di dieu kumaha kajadianana nu ngaran-ngaranna ge ujian. Raden Cakra robah wujud, beuteung jadi ngabeneleh, irung sagede kuku, panon sagede bola pingpong, jeuli sagede hihin, beuteung buncanut disebatna budak hideung lahir beuteung. Lakadala cenah rupa kuring jadi kieu cenah amah. Keun bae mana kitu ge ujian. Atuh ieu budak teh ngodokor ka handap. Kabeneran indungna keur nyangu. 7 asepan jeung angeun 7 pariung. Sobot indungna bongo, ieu sangu 7 asepan dipao kumanehna. Sangu 7 asepan ngan 4 huapeun. Atuh angeun 7 pariuk ngan tiru legukeun. Mantak cekolot baheula mah cenah lamun keur ngejo ulah ditinggal-tinggalkeun bising aya longlongan wah. Atuh di dieu Raden Cakra geus meujeuna wareg beuteungna buncanut bari ngarang euy beuteung hayu cenah beuteung geus wareg. Barang indungna rek ningali ka ieu dapur. Ampun eta bating saha cenah nu malengke jadala. Tobat teuing cenah ampun teuing saha cenah ieu mangklukna. Sanes lain teu hayang anteuran. Akang geuningan unggal usik ieu unggal sangu uweung ngal eueuh rek anteuran unggal eueuh. Saha cenah ieu mangklukna anu malingan kejo. Atuh deker cenah nyangu deui. Kitu jeung kitu nu akhirna kanyahoan. Aeh-aeh geuningan ieu bangsatna deuleuk kokodokoran. Makhlukna nahaon cenah ieu deuleuh. Di baledog ku songsong ampun cenah Ibu pan ieu teh Cakra teh anu keur tatapa anu hayang jadi raja. Ah teu sudi abrigabrigan teu suka aprak-aprakan. Teu gablag aing anak model kitu. Aeh Ibu pan ieu teh Cakra ngan meureun keunang meunang ujian we cenah Ibu. Raden Cakra di baledog kuruhak di baledog nyeta ku songsong. Nanging teu kerel-kerel teu aya nu neurak ruhak kana warugana da geus dibere kasaktianana ladang tapa puasa. Nu akhirna Raden Cakra kalanyat deui. Hanyat deui nyeta ka kanang hayam bari ngadaplo. Keur kitu aya nu susumar di luar. Sutra Ayuna kurang ajar temenan anjeun culculan kanu jadi salaki oge kanu jadi anak teu tanggung jawab anjeun teu bisa nganteuran. Ieu
Iya ngabar-ngabar goban mah mangku bumi nying sieuna nu jadi pamajikanana. Ngan barang nek diheumatkeun aya cahaya anu nagis kana pananganna. Iya cahaya nyata ti ibu ratu anu mangrupakeun nyata ibu ratu ibu anu gelis nimas Dewi Sutra Ayunan anu keur dilungsurkeun kamar capada titah ngasuh budak anu genep tujuhan saparantos kitu ieu gerdok daga pasea torojol ieu Raden Cakra ngodokor deui. Adalah mumpung Bapak Uing jeung Indung Uing pasya ah rek maling deui kejo cenah deuleuh. Ayeuna mah kanyahoan. Tuh cenah tingali cenah. Kang itu geuning anu kokodokoran leuleuh saha cenah ieu. Lah kadalah kurang ajar temenna. Hampura cenah nu jadi pamajikan akang nyaeta tos udon. Yeuh Raden Cakra rek dibabuk ku pedang. Tong boroning pedang halu bubuk galagar bejat. Teu aya sanjata nu mempan ka anjeun. Alah abah cenah amapan ieu teh Cakra teh anu hayang jadi raja. Akhirna ieu Cakra dicarekana teu sudi cenah aing abrig-abrigan teu suka aprak-aprakan. Lamun kudu boga budak model kitu. Nu akhirna ieu Cakra diusir. Ampun teuing eta bateuing ama kedah ka mana nyalunta. Raden Cakra nu akhirna apruk-aprukan turun gunung unggah gunung sare di peuleuweungan kadang-kadang ditaliannya taku akal. Atuh saparantosna ieu Raden Cakra kadang-kadang mun mangidahareun itung buka teu mangidahareun itung tapa. Buka jengna teu buka tapana teh nyaeta ku buah moloa jeung buah malaka rendong bumbuai hangasa jeung sajabana. Didinya Raden Cakra tatapa hampir sababaraha belas poe lilana. Nyamperkeun budak angon. Kabeneran ieu budak angon teh keur ngangon di sampalan. Keur maen pagah. Ngan ieu budak angon teh rewas ieu munding paburisat sapi paburisat aya naon cenah domba lalumpatan. Ae ae eta batei. Ieu geuningan si Cakra. Nyaeta anjeunna apruk-aprukan. Kanyahoan ku budak angon. Ceuk budak angon teh. Lah cenah batur tu aya jurig cenah ka dieu. Aya jurig cenah aya jurig. Nu akhirna ieu Cakra dikepung nyaeta ku bapana budak angon. Anu mawa halu. Anu mawa rancatan. Anu mawa galagar. Neraka nu badana batan neraka makalah ancur bubuk halu jeung galagar bedog jeung sajabana. Nu akhirna Raden Cakra didinya angkat deui nyata kabeulah kidul. Ah cenah hayu beuteung urang angkat deui bari ditatangeuy ieu beuteungna. Raden Cakra mapai-mapai wahangan turun gunung unggah gunung kitu jeung kitu unggal poena hampir sababaraha belas taun dilana. Atuh kumaha pijadianna kumaha pibalukareunna gara-gara urang dieu. Lah pibalukareunna sampingideung
dina bilik dikaitkan aja jodoh. Bujur hidup kau milik kudu ditampol ku bedoh. Cis kacang kuncis neng jelek awi gomong di buruan. Nyai nyai gerak gede ujal akan ke sepuluhan. Ujal akan ke sepuluhan. Kepok di lamping hesa di si kata nana. Anu montok gede ping-ping genah di usapan nana. Hayang teuing rujak kereta api kapal udara di belum. Hayang teuing ka tukang ngesora nyakal isuk-isuk awas suluh sion di bolong. Jeruk purut sakarinjang cepilha eta hese di sini sini kika tangan. Camerut hayang kapunja cau kepok dina lamping hese di sikatana. Anu montok gede ping-ping ngana di mah ngana di usapana. Jeruk purut sakarinja jamu air warna yasa di warna yasa. Camerut hayang kabujang nyaman nuju nang ujar lama. Geningan mah aya kabujang. Camerut hayang kabujang susu lair teu karasa. Susu lair teu karasa. Di luhur kapal udara kita seumur umur kakara kapelet kurang edan. Cis kacang buncis nengcre kita awi kompong dipu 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 ruan. Nyai tak gara-gara ujang akan sepuluhan. Tak kok kakaun tak kekok gini-gini tak geningan nut-nutan. Kabar udaknya ulah carecok nini uti sila etang-etang resna bapak dalangnya itu mitra kaum dangu sadaya mohon mugi atuh terus dipayun aya kahoyong bilih kitu hoyong nyuhunkeun lagu naon tah mah ditu inget jaman nyoreang ka tukang jeung bapakna budak ka tahun 70-an meureus imam mah teh.
Umandeuar cenah su. Oh, ti. Di Padalang Haji. Oh, ti Pak Haji. Pangarsa Bapak Dalang Haji nu dipihormat ku Sim Kuring. Nyumput. Mandar sini jangke. Mandar teh. Mangga ti pangersa dalang ajis, dalang aji di haturana. Nanging siapun teh ieu barudak teh nembe kene da lalai ka halu kitu nya. Mohon komo budak abah mah ieu nembe ka luar sakola pisan guruna gecep ilham kitu. Cik, ieu juru son pang ninyukeun kopi Jang Chandra. Mun abah aya kene luak. Cik.
Kasenian Bapak Dalang Aji, kasenian aja di ciri. Ciciren mah, ciciren moyona bangsa. Saga palintangan dari babalean pangalus gerhayang di darat tangan kasayang mualamu di garaja tinggal batu eta laut-laut jadi lega eta hirup nama kudusa estu ibadah tokoh Bumandan Bapak Haji Rosi ngedapkan gerentes hati Kumaha cenah mamangkai Bandung seni Sunda pasangan anu asli pasangan anu bagi ayo rampah halo saluyu jeung sauyu coba
kasenian masangsa anu bager kasenian ngajadi ciri ciciren mah ciciren kantun sedih ya kepanutan bunga hati masang bagian rarasa zaman dulu dah Acep Ilham ya lagu teh Allah dikantunkeun kamu darempongan apa alam bekas tanpa hati Bapak Dalang Haji mohon bilih nak itu ieu mah tah metang etang reusna pangarsa Bapak Abah Haji aduh nuhun ieu pun anak didikan Cep Ilham ieu teh yeuh ngacapi na teh kasikeuna diajar hampura bae kitu nya mohon nembe kaluar SMK kesenian kamari gitu kulantaran hayom nikah. Ah,